kalau kena hulu budak, nak baru hulu budak. Tak budak ni dipindahkan ke sekutir. Sebelum menonton video ini, jangan lupa like, share, and subscribe dan aktifkan loncengnya agar kamu tidak ketinggalan informasi penting lainnya. Selamat menonton. Kalau kena hulu budak, nak baru hulu budak. Tak budak ni dipindahkan ke sekutir. Pindah-pindah. Sia hanca air. Salat hancur wiridan lapur hulu budak genjur. Pagawean sa, pagawean sa. Siang nak buat. Astagfirullah. Liang kaganggu urang mah liang-liang nu diawak kagang. Bahkan anu kaganggu salat kahusuan katumanihanna-anna sok pasti anu ngalaman di dieu, pasti anu ngalaman. Keur salat nahan hitut, hayas ya. Hayas ya. Keur salat nahan hitut mun. Hayas ya hayang ngegerebeg awak nahan hitut. Salat isya imam aki-aki lambat. Budak murah yang hitut ditukang. Dibatalkeun nya ah sarokaat deui. Teu dibatalkeun geus nyetep kana gerbang. Mun diempet-empet ditahan. Ambek-ambekan teh budak murah ditukang yang itu goblok imam lambat kana teu nyetep yang itu. Atuh imam teh nya hosiare kitu. Ari imam mah tenang bae di hareupna tenang itu. Hebat jelema nahan itu. Kedepruk ruku nilep bujurna desin ngebeledang atuh geus nyeda kena gerbangnya tah kedepruk sujud mangkin nonge nilep jago eta nahan hiteu jelema tahiyat diukeun geger begah dar imam dihareup asalah jukir nembak astagfirullahalazim Aisyah jadi ngaruksa. Ayo sholat tadi awal ikut takbir di akhiriku salam, lini akhiriku hitut. Atau salamnya hilang sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luncat ke tukang deket bedung jeger tembak. Jauh kene. Bener gak? Oh, arek ngukur kemuliaan urang ku sholat. Sana enak naonan. Tapi mudah-mudahan Allah ngahampura karena kekurangan sholat urang. Tak diukur neku naon deh, hayo. Kamulian orang di hadapan Allah ku puasa Ramadan maaf can aya tapak tina puasa urang da puasa urang mah kana kualitas umum can nyampe khusus seluruh khusus jauh ka khusus ge can nepi puasa Ramadan urang mah puasa umum ngan ukur mampu nahan lapar haus ngumpul panon mah teu milu puasa bibir teu milu puasa mudah-mudahan sing diampura ku Allah amin ngarapkeun tina naon kamulian urang tina ibadah haji umroh punten Pak Haji Bu Haji punten ibadah haji urang balik ke Mekah karak menang kopeah bodas karak menang sorban meli di Hilton deket Harom ibu-ibu bu haji karak buka abaya menang meli di Madinah ngerasakan husu teh sholat ke di Mekah tapi kacari di Mekah mas sholat orang Indonesia ku meluka karak kuring kamari memeh corona umrohan bulan Februari kamari mawa jamaah nuka karak di aki-aki gigirin memeh maghrib dijajarkan halaman Masjidil Haram di luar bari dicek jamaah komplit ustaz komplit kaje yo gigireun ieu aki-aki disangka wiridan kering mewe urang bah robat dosa iya aing ge loba yang haji naon Masjid Haram naman iyo hareupeun disangka hotel bikin ngegoak ya aki-aki banyak kali bejangan ini gak riwet ya buruk aja lo kami kebagian di jero sholat adan manten maghrib kami bisa nutup Ka'bah lah ya buruk langsung ke jero masjid kita kecang sholat dar adan maghrib aki-aki kena dengi adan Masjidil Haram langsung eren cerikna kapan aing reueuh bas kunaon bah RCTI aing siap kan kada dengi adan kitu di imahna na TV aing maghrib ieu mah asli Mekah
RCTI gimana ngerekam ti dia. Untung ente ngajawab oke. Tutup Ka'bah. Dar komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Udah lagi imam diharap mulai ngoman doa. Stop. Wa tadiru sallu sufufakum. Luruskan saf, luruskan. Allahu Akbar. Bilal milung agoak nuturkeun. Allahu Akbar. Teu saeutik jamaah haji can leurik poho kana ongkos. Ku nikmatna batin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tenang. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Imam baca Yasin, lewas, tenang makmum, nikmat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, nikmat. Tak ibadah haji, umroh, ongkosna mahal, resikona nyawa, capek eta ibadah, ibadah fisik, tapi aneh, nu kapok, balik tadi itu maka hayang kali itu deh. Kau menuta aja, sing nararasih, amin. Amin. Sing bisa ngerasakan nikmat nasujud hareupeun Ka'bah. Nah, orang yang disombongkan hareupeun Ka'bah. Maaf, leungit kasombongan di dia. Ek sombong, urang ku harta, maaf. Di lemur, urang sombong ku harta. Menimu ngarenek ngindu miskin, sin katempelan sangsara. Eh, mau jadi jelema bengar, lamun eueuh doa na fakir miskin. Beres? Kerah buka apan sahiji, geus muhnanya kata tangga. Eh, salah lemur ge nyahuan, eta apan sa 5 tahunun. Eh atuh kadenge teu belok eta rek meni gugukan meni kiri dit. Ulah sok. Di megang mah mobil miliaran, masyaallah, jadi taksi. Hargaan. Maaf, maaf, maaf. Jabatan rek disombongkeun. Eueuh nanaonan. Pangkat jenderal bintang 4 ketika salat di ditu, masyaallah, ketika tawaf dirag-ragkeun ta bintang, make ihram dua helai taranjang lalaki. Bener. Ek nyombongkeun naon deui euy. Kasep ek disombongkeun. Maaf, nepi ka Mekah jadi goreng. Kata kaing kamari ke umroh teu pede leumpang. Goreng paton. Di hotel kareum. Areupeun Saudi janggung engkleng. Di jeureun Mesir mancung engkes. Lah di Lebanon bodas aing geuneuk. Mun urang we ka tukang sorangan sok nu ganteng teh heula sia. Untung kul di tukang ya Allah, sagede nuhun tiasa ka deui. Nuhun Gusti nuhun. Geus disyukuri diubaran hate aing burudul di tukang jaman Afrika negro aing mah hiji di dinya jadi aing nu meunang di dinya mah yes santik maaf geulis aing disombongkeun neng menasib ka Mekah jadi goreng neng nempo Saudi jalan rangkung mararancung masyaallah kong Libanon Libanon bodas. Lamun Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna cai teh meni bening-bening. Tapi kateureun-eureun aing leumpang diciwitan bujur ku pamajikan.
mata, mata. Langsung nengi nyiwitan mah nyeri molotot oh ada yang perlu nugelis katabrak coba dengan tabrak tuh bujur onta cemburu pamajikan teh cemburu ya tandanya cinta loh eh atur ekte cinta kena yang setor na ungal peting gede wae nah yang boga pamajikan bager mah kumaha du dua duit duit asa lamun lain gara-gara salat lain gara-gara puasa Ramadan lain gara-gara haji umroh gara-gara naon urang mulia di hadapan Allah jawaban akan ukur hiji gara-gara aya cinta na Kangjeng Nabi Muhammad lamun teu meunang cintana Nabi rek arep kenal urang di hadapan maaf ku ibadah urang diukurna jajauheun kene leres teu leres teu ku cinta-cintana Nabi masyaallah dipantau surga masih kada nungguan. Saur Kangjeng Nabi al-karamatu wal mafatihu hina idzin bi yadi. Kamulyaan jeung kunci surga aya dina leungeun kaula. Cik malaikatna Allah ya Rasulullah, punten geura buka atuh eta pantos surga. Kaheula malaikat, aya naon deui Gusti? Hate kaula can tenang, lamun kaula can ningali umat kaula kabeh salamet. Subhanallah. Cinta yang sepanjang masa. Fitun ya wal akhirah. Atau wajar setahun sekali diagungkan maulidna, setahun sekali di Isra Mi'rajkeun diagungkan Isra Mi'rajna, setahun sekali diperingati hijrahna. Sabab nu diperingati kurang hiji hijrah jalmi anu gede jasana ka urang. Alhamdulillah. Nabi nangis di majelisna, ngaguguk nangis. Sahabat di pangkeureunana takupingku para sahabat eta Nabi nu nangis kan ngucapkeun Allahumma ummati ummati Allahumma ummati ummati ya Allah umat abdi umat abdi ya Allah umat abdi umat abdi babakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yaghulla nangislah Rasulullah sampai membasahi jenggotnya. Sahabat kaget. Ibnu Muaihibah naros assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam ya Ibnu Muaihibah. Aya naon Muaihibah Gusti? Abdi dipengkeran sarira kempel sarira ngupingkeun Gusti nangis wae aya nu karaos Gusti teu raos badan sarira Muaihibah kaula sehat kaula jagjag kunaon atuh Gusti nangis. Rasul ngangkatkeun wajahna ditingali ku sahabat tos beureum soca Rasulullah bawa ningku seueur cai mata nu ngalir kaluar. Naon jawaban Rasulullah? Ya Ibnu Muaihibah istaftu bi ummati Muaihibah kaula nangis ayeuna pisan ieu kaula keur sono ka umat kaula. Rasul nangis keur sono kaula. Kaula nangis keur inget ka umat kaula. Ibnu Muaihibah naros sanes tapi umat ti ka Rasulullah ari abdi dipengkeureun salira sanes umat salira ari abdi. Muaihibah naros kitu Rasul ngajawab la bal antum ashabi lain ajan maka be sahabat sahabat kaula. Rasul upami ngamanja para sahabat itu nu jelas asli menang jaminan Allah jeung rasulna sahabatna bakal jadi tatanggana Rasulullah di surga na Allah. Muaihibah makin penasaran lantas yang kau maksud siapa yang kau rindukan. Rasul jawab anjen hayang nyararaho jelema nu dipikasono ku kaula hoyong Gusti hiji qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani hiji kaum nu bakal datang terakhir sanggeus kaula teh aya eta jalma-jalma can pernah ningali wajah kaula eta jalma can pernah ngadenge sora kaula eta jalma can pernah panggih jeung kaula tapi maranehanna iman cinta ngagungkeun ka kaula urang nu sok meludah alhamdulillah urang nu dipikasono teh geuning alhamdulillah alhamdulillah. Bu untung jadi umat Rasulullah untung. Ayo atuh wauhan deui Nabi. Nama ke kudu di wauhan di ACP. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak ada pengorbanan. Rekuma cinta wauhna henteu. Loba nu nyaho ngaran nyaho naon? Nyaho ngaran tamuh rupa.
Jang nambahan kekuatan cinta jeng iman, siapa sih Nabi Muhammad? Tingali jenenganana hurufna sabaraha? Sabaraha huruf? Opat, mim, ha, mim, dal. Kan ieu huruf wasilah. Mim, ha, mim, dal. Mim nuka hiji maujudul khalaik bisababi. Ayana sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun kanjeng Nabi Muhammad. Huruf nuka dua naon? Ha. Hayatul khalaik bisababi. Hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun kanjeng Nabi Muhammad. Mimna nu tengah mautul khalaik bisababi. Mautna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun kanjeng Nabi Muhammad. Dalna Muhammad dukhulul abidil jannah bisababi. Masuknya hamba ke surga sebab Allah yang mempersilahkan Rasul yang masuk surga duluan. Mudah-mudahan kita di belakangnya ada ngikut. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabban. Maaf Bu, Rasul teh tadi oke dibejakeun. Luar biasa, sempurna. Naon kesempurnaan Nabi can dilahirkeun ngaran geus terkenal, bener? Can dilahirkeun tapi geus aya nu memperingati Maulidna. Pan Nabi Adam ge meunang laki nikah ka Siti Hawa teh ku ngosolawat mas kawinna eta. Berarti namina tos tercipta ti payun emang leres. Punten. Sancang Allah nyiptakeun makhluk-makhlukna lain nu tipayun ku Allah dicipta adalah nur. Yang pertama Allah ciptakan adalah cahaya. Ketika cahaya tercipta, Allah ngadauh kaitan nur. Ya nur, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung kaula mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah nur tercipta, baru Allah nyiptakeun arasy, lauhil mahfud, qalam dicipta tina nurna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Bahkan ketika Allah nyiptakeun qalam, Allah miwarang ka qalam, ya qalam uktub, hei qalam tulis panjer, nulis naon abdi Gusti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam yang kesalahan yang kehilapan dilungsurkan di surga kadia dunia dipisahkan dari Siti Hawa. Siti Hawa diturunkan di Jeddah, Nabi Adam diturunkan di Bud, baheula Bud ayeuna India. 100 tahun sujudna Nabi Adam na luhur batu bari ciri tobat ka Allah. Tereun-ereun bari maca Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus 100 tahun eta sujud bari maca doa tobat eta can dijawab-jawab ku Allah. Panasaran Nabi Adam hudang tina sujudna, berai matana bentak ningali ka langit, tembus pandangan Nabi Adam melihat dua nama begitu indah bercahaya, dibaca ku Nabi Adam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Protes Nabi Adam, sembarangan anjen Muhammad makhluk Allah bisa ngarendeng sareng nami Allah, berarti anjen teh Muhammad makhluk Allah nu kacida mulyana. Adam panasaran, ya Allah saha Muhammad teh ya Allah. Allah ngajawab, ismun min asma'i auladik. Eh Adam, Muhammad teh nami calon putra turunan anjen manusia ya Allah. Iya, mulia banget can digelarkeun ka dunia ngaranna geus disiapkeun. Inilah manusia yang paling aku cintai. Maka Allah miwarang ka Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak wa laula Muhammadin ma khalaqtu. Eh Adam, minta ka kaula kalawan hakna Muhammad, maka ku kaula dihampura anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawassul. Jadi panggilanna tawassul diparentah ku Allah, nu panggilanna tawassul teh nyaeta Nabi. Kumaha Nabi Adam tawassulna? Cek Nabi Adam, ya Rab, inni atawassalu bihadzal walad antaghfirli hadzal walid. Ya Allah, abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Maka Allah nampi tobat Nabi Adam. Sebagian ulama masyhur nyaritakeun bahwa tobat Nabi Adam diterima gara-gara tawasul ka kanjeng Rasulullah. Itulah asbabun nuzul diturunkeun ayat fatalaqa Adamu mir rabbih kalimatin fataba alaihi.
innahu huwat tawwabur rahim. Kata asbabun nuzulna diterima tobat Nabi Adam sabada tawasul nyebat-nyebat jenengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi Nabi Muhammad teh hiji jalmi paling sem mana deh Asep tanda kesempurnaan banyak gede ame kuat cinta ka Nabi nambahan kuat ketika dilahirkan. Sahabat naros ka Rasulullah, akhdin annabi ka Rasulullah, tolong ceritakan kejadian kelahiranmu. Rasul senyum, ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nuran adha'at kusurur rum wasyar. Hei sahabat, kaula nguping ti ummi Aminah, ummi kaula. Ketika kaula lahir malam Senin Mekah keur poe ngaderak caang, bahkan cahaya nu bijil tina wajah kaula sampai nyemprot eta cahaya nyebar sampai ke negara Romawi, sampai ke negara Syam. Ketika Rasul lahir Abi Hurairah usianya 10 tahun. Abi Hurairah lulumpatan eta keur peuting-peuting Mekah ngadadak caang. Aya ditingali aya orok digulung ku panon poe cenah di bumina Siti Aminah. Makana cik Abi Hurairah kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya Rasulullah. Subha aya deui nu kalahiran kitu aya deui teu. Nu lahir keur poe ngadadak caang aya deui teu. Aya deui moal. Moal mangih deui. Di Karawang mati balik tetangga aing ceu ijah ngalahirkeun tengah peuting keur caang listrik paspar mati balik eta mah minan nur ilat duluman teu caang jadi poe sirah orok geus nongtot rek bijil bidanna geus kolot eta bidan senior salaki ceu ijah gigireun bidan dengan bantuan begitu pareng listrik bidan rumpu rampan yang hulu orok da poe ngarampak ka gigir teuy geuk salah nyekek bidan ngagoah salah kece ijah calangan cek bidan ieu gara-gara pareum listrik bulu orok jadi ngaleutikan atuh salah kece ijah gogoakan nih bu bidan geli ieu mah lain hulu orok lain naon atuh jang yo ieu mah hulu kobra insyaallah untung teu majok bidan ceuk lain nyengir mikir ibu-ibu mikir nu boga anak parawan bejakeun ka si Novi, si Reni, si Rina, si Ida, si Susi bejaan. Si Neneng, si Lili, si Eus bejaan. Komaria, si Rodiah bejaan, si Yaya bejaan, si Nunung, si Tati, si Ita bejaan. Bejaannya cek si Asep Mubarok, Neng, lamun ulin ulah penting, ayeuna mah loba orang liar. Ulah penting teuing mun ulin, bisi macok sabab sakali ngabareuh lila bareungna. Keparawan kudu eling iya jaman gesti kuling budayana loba maling maling selna-selna samping khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di jaman kiwari loba maling liang celi model jalma akhir jaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka penginepan sepeuting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok kuntuan lamun geus kajadian gitu indung wirang bapa wirang tatangga wirang kabeh salelebur kabagian warirang bau. Maka lamun dihiji mah anu jinah teu diusir teu digerebeg maaf 40 suhunan ka kulon ka wetan ka kaler ka kidul kabeh kabagian dosana. Pantas ketika datang musibah geuning kabeh kabage. Makana salah kaprah jelema deelingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kuring doraka ge bae ngarugikeun batur. Iye, cek saha teu ngarugikeun batur? Datang mah tegoran kabeh kabagian rugi, bener? Eueuh tsunami musyawarah. Sungat cek tsunami di tengah laut. Hei omak, kalau mau di darat nilai imah kiai liwat. Tidak bisa, imah kiai dia beak. Untung kiai nah salamet naik tangkal kelapa. Pakai kolor kiai. Dengan sampingnya ke bawah ke tsunami dia lah. Untung kolor padu. Coba lo menjeng kolor nak ke bawah. Kita perkutut mereka mana hibar. Coba hasilnya dengan kurungan. Cicing ini cicing pas nungar tiba ya. Datang musibah mah kabeh kabage. Kabeh kabage. Berarti musibah datang teh aya nu ngon. Amin. Beres ceramahna. Kan dia teh naik-naik. Bu.
musibah datang teh aya nungon. Sadung ngondangna kalakuan jelema-jelema keneh. Pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Ka Irama. Favorit aing baheula eta Roma Iraha. Aing keur di pasantren sok kabur. Lamun tatangga pasantren di lembur aya layar tancap baheula mah layar tancap di sawah geuning. Misbar, diri misbar. Mun lalajo film baheula layar tancap filmna teu jauh ti dono. Ampen bangun beri prima terus nyeroro kidul. Soneta Satria Bergitar Oma lamun datang we film Oma mulai wih disurakan siga jagoan datang jring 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 cicing aing kadenge keneh eta musikna Oma hebah heula aing peka ceuli aing mah apal we kana kitu Oma mulai film Oma eta musikna teh jring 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 Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Lamun aina naon Oma mah ngajauhna make lagu wae. Kunaon loba musibah di Indonesia? Dijawab ku Mang Oma kieu. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Lama jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Lupa pemimpin serakah, benar? Di zaman sekarang tetap ciri Oma eta. Oma lamun nyanyi ujungna meuliang. Nah, kebetulan banyak orang